Oke, sekarang kita mulai belajar cara menanam apa saja dan memakai pupuk organik. Organik itu singkatan olah runtah gunakan akal nurutkan ilmu karuhun. Tapi versi maksal bukan lagi olah rana gunakan akal nurutkan ilmu karuhun. Itu organik. Organik terdiri dari beberapa bahan. Oke. Bahan organik. Singkat saja. Satu. Satu. Sekam. Huut badag sekam. Dua. Daun-daunan. Kecuali daun telinga. Tiga. Boleh luar dari dedaunan pakai jerami. 4. Kohe. Kotoran hewan. Jadi kalau kita menanam tumbuhan lebih baik kita menceritakan organik dulu. Pupuknya pakai organik, bukan pupuk kimia. Ini bahan-bahannya sekam, daun-daunan, jerami, kohe. Paham? Di mana dibuatnya? Nah, kita bikin kotak. Taruh, ini ukuran 1 meter. Ini 2 meter. Atau kotak gak apa-apa. Simpannya nggak boleh begitu saja disimpan, tapi disimpannya berurutan sesuai dengan bahan yang lama lapuk. Lila kaburuk. Hiji 2 3 4 naon nupang lilana buruk. Kohe, kotoran hewan, kecuali kotoran hewan teh kuni jangan dipakai pupuk organik. Tahu kotoran teh milah atau dipakai teman. Lila buruk. Terus daun-daunan, sekam, jerami. Paling bawah. Nah, 1, lapisan kedua, lapisan ketiga, lapisan keempat, lapisan kelima. Lapisan pertama kita simpan dulu. Nah, yang paling bagus itu ditambah gedebog, non? Gebog cau. Kecuali daunnya jangan. Gebog cau. Jadi lapisan kahiji gebog cau dicacag, diwalang-walang nepi ka laletik, simpen panggeulana setebal 20 cm. Itu pertama. Kedua, lapisan kedua masih 20 cm. Coba naon deui? Jarami. Jerami 20 cm. Terus daun-daunan kecuali daun telinga. Daun-daunan 20 cm. Terus sekam. Naon sekam? Huut badag sekam teneng 20 cm. Terus kohe 20 cm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali 2 10 sama dengan 1 meter. Sampai di sini dulu ada pertanyaan? Sok bade naroskeun? Ek ditarosan kayak kumang muslih. Itu bahan-bahan. Terus ada campuran. Atau campurannya pakai mol. Nah, itu mol itu singkatan
mikroorganisme lokal, pupuk cairan buatan sendiri gitu. Ini juga ada bahan-bahannya. Air beras. Air beras pertama. Air beras pertama, kedua, terus nanti air kelapa, terus nah ini tergantung, mol boleh pakai kohe juga, mol boleh dipakai. Tergantung mol, kebutuhan mol jeung naon. Mol teh pupuk cair. Kalau ini mah organik nuluhur mah ieu granul, ieu mah cair. Mol strip miring bisa juga disebut. Tapi fungsina pupuk mol atau mikroorganisme lokal ieu keur bikin pupuk organik nu ieu tah. Fungsina. Tadi ieu tos dilapis-lapis. Lapisan pertama gedebong pisang, lapisan kedua jerami, daun-daunan. Jadi teh kuning kudu ngarit, timulai isukan, ngarit. Halaman di dia daun naon wae kecuali untuk daun-daunan, kecuali daun, nah, kecuali daun pisang, kecuali daun talas, itu menang dipakai pupuk, itu menang dijieun pupuk organik daun talas, sebab daun talas mah teu nyerap air, bagai air di atas daun talas, selewat-lewat. Caranya, nah bikin dulu cara pupuk molnya. Nanti kesini lagi cara bikin pupuk mol. Teh milah lamun beres ngisikan. Jadi ngisikan aya nama si ngisikan anak teh. Si ngisikan biasa teh kudu dina luhureun jolang. Paham kan? Jadi ngisikan teh dina luhureun jolang supaya si cairna teh henteu kabuang. Luhureun jolang terus dibanjur, maka air pertama nu ieu nu dipakai pupuk moal. Satu tuh. Dua. Contoh. Air beras 20 liter. Ini cukup 10 liter. Untuk air kelapa. Supaya amis, kun. Terus kohe dikeum. Jadi carana naon ieu drum taruh teh ember badag drum ini kohe nah ieu merenang air beras strip dan kelapa. Paham kan? Ada waktu 1, 2. Ada waktu fermentasi. Dibungkem heula, ditutup rapat-rapat pakai plastik, dibeungkeut selama 24 jam. Jadi di jerona lamun geus campur aya kotoran hewan, aya kelapa, aya beras, cai beas, ini air beras. Terus dikungkep selama 24 jam. Geus beres 24 jam buka. Paham? Nah ini fungsina eukeur supaya mempercepat pemburukan pupuk organik. Jadi pupuk organik supaya cepat hancur. Dan sababna cek batur mah di sini mengandung mengandung bakteri penghancur. Itu waktu fermentasi 24 jam. Setelah dibuka 24 jam, dikucek, bisa dipakai manjurnya. Nah kembali kan ke tadi,
Beres lapisan gedebok pisang, jarami, daun-daunan, sekam, jeung kohe, dilapis 1 meter. Tiap sore atau tiap pagi sore si pupuk organik ya disiram ku cairan moal. Jadi supaya rata terus di luhur di cairan entong baseuh teuing sebab kebutuhanana bukan becek, kebutuhanana bukan busuk, tapi supaya naon? Diusahakan lembab. Henteu meunang jadi nu bagusna tong kahujanan. Jadi ia diusahakan dia pakai saung. Di saungan, di turuban atau pakai terpal supaya teu kahujanan, nu penting lembab. Nah, di banjur tiap hari pakai pupuk organik cair atau pakai mol. Paham? Kita praktek sekarang kun. Ada pertanyaan? Sok, naroskeun naon mah? Bade naroskeun? Atau orek ditarosan? Kayak diwartosan ka Mang Budi. Diwartosan. Kun? Rek ditanyaan, rek nanyakeun buru. Harti paham? Dah. Jadi sekali deui kita praktek bikin kotak. Mang Musli bikin kotak 1 meter bebas. Bebas ini ukuran kotak bebas. Nu penting lapisan-lapisan bahan organiknya sama 20 cm. Atau rek 30. Bisa. Penting lapisan-lapisan itu sama. Nangke setelah tanaman ditanam, ini tanaman di polybag ini nanti ditanam. Bagaimana cara supaya buahan, kumaha carana henteu kaserang hama, kumaha carana daun lebat. Nah ini bikin moal deui anu fungsina keur akar, tangkal, daun, buah. Macam-macam. Untuk sementara sekian dulu cara membuat pupuk organik. Jadi sekali di organiknya singkatan naon? Olah runtah gunakan akal nurutkan ilmu. Jadi ti mimiti ayeuna acal mimiti ayeuna lamun neng miceun runtah pisahkeun ke mah. Aya 2 wadah sampah, ada sampah organik, aya sampah non organik. Jadi bangsa plastik ka dieu asupna plastik, softtek tak dari asupna. Ieu mah olah tempat sampah organik mah daun-daunan, jukut, atanapi naon runtah nu salianti kan organik. Urang lamun sasapu kan aya sok daunan atau naon wae. Kertas asup ka mana? Ka dieu. Mun aya senal capit ka dieu asupna. Aya plastik ka dieu asupna. Ieu mah bangsa mun teh mah aya adrahi kadiekeun asupkeunana. Paham teu? Da kitu tah. Jadi anu namina runtah, mah kan bekas baso, sesana tapi mangkokna mah ulah sesa bako, sesa baso atawa sesa cireng atawa sesa naon ka dieu asupna. Jadi aya sampah anu organik. Jadi Mang Musli yang kayak bikin wadah sampahna 2 di payeuneun dieu, aya wadah sampah anu khusus organik, aya wadah sampah anu khusus sanes-sanes organik. Jadi sampah-sampah ieu mah barang bekas sungkul. Jadi para mantan ka dieu tah. Sabieu urut. Hartos. Jadi ka dieu sampahna sampah organik. Tapi sampah organik beling, gelas, kertas, softtek,
plastik bukan perplastikan jeung naon ka dieu. Nah engke sampah-sampah organik ieu asup keurana ka dieu. Tuh runtahna tah asup karena jajaran taruh daun-daunna. Paham? Di kudu aya dua. Jadi urang hideng entong di ieu entong di atur ku murabi. Oh, ieu sampah organik ka dieu teh. Ieu sampahna runtah ka dieu teh. Ieu sampahna beling ka dieu teh. Jadi bisa wadah. Engke disimpenna dikadiekeun tah. Ieu pinuh bro ka dieu, ieu pinuh bro ka dieu. Keun bae di luhur ge. Nah sekitar 1 bulan. Taruh 1 bulan. Engke sampah iya anu tadi ukuranana 1 meter dalam 1 bulan itu di banjuran unggal poe bisa jadi 1 bulan itu 1,5 meter atau 50 sentian lah, bakal jadi penek, bakal ngadedet. Itu udah 50 senti sekarang geus ipis kakarawe dicampur diadukeun ieu pasti sadayana oge hancur kartos teh. Nah untuk sementara sakitu heula nu penting kandunganana naon lah, kenaon we engkena lamun tetangkalan alus jadi alus. Banyak lah kandunganana aya anu disebut kandungan teh aya kandungan nitrogen. Penting 3 unsur we. Keur tanaman-tanaman anu perlu diserap ku eta tanaman aya unsurna aya fosfat. Aya kalium banyak. Yang penting kayak keur nyuburkeun tangkalna supaya subur kumaha, si daunna supaya subur kumaha, si buahna supaya leubeut jeung subur kumaha. Nah kandunganna aya di desa deui. Jadi globalkeun kandunganna di nu tilu. Letak aya istilah dina pupuk itu NPK. Tunya sakitu heula tentang cara membuat organik. Nah, orang sekarang latihan kumaha carana bikin pupuk organik nah terus dimasukkan karena polybag. Jadi untuk sementara bahan-bahan organik nama udah ada dan ke kulantaran sok ngabarala orang mah jadi orang bikin weh si pupuk organikna ku urang tina bahan-bahan anu aya di dieu dina ieu lingkungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi mah cara bikin pupuk organik. Nah ini pupuk organiknya geus jadi. Jadi tiap tanaman tumbuhna eta pasti di luhureun taneuh. Taneuh anu paling hade nu dipake tanaman pasti nage taneuh anu suburna taneuh pasti nage pake pupuk anu tadi teh nu paling hade teh nyata pupuk organik. Taruh ini udah jadi pupuk organik nah. Tinggal praktek bikin pupuk organik nah. Tapi geus jadi. Tadi tanaman teh bagusna pasti oge tumbuhna teh di atas tanah anu subur. Terus tanah anu subur pakai pupuk. Campuranana tanah jeung pupuk organik itu bebas sebenarnya mas, sama pupuk organik. Untuk panas, untuk matak pae. Ngan diantarana lamun teh urang rek melak tanaman naon bae itu per meter itu 1 kilo pupuk organik atau lebih oge teu naon. Per meter tanah 1 kilo pupuk organik jadi lamun di sawah. Taruhlah di polybag itu tenaon-naon lamun teh mah 50-50 50% tanah 50% pupuk organik gampang ya atau 75% tanah 25% pupuk organik jadi pupuk organik nu jadi tiis dicabakna cabak na kudu dicabak kuning cabak tiis teh teu ieu pupuk organik jadi. Lamun pupuk organik teh jadi mah haneut di kieu teh kitu. Ya. Lamun tadina dina pembikinan pupuk organik teh pakai dolomit. Nah, enak pakai dolomit.
Da santriat oge henteu geulis lamun teu diwedakan mah. Jadi pupuk organik oge diwedakan. Gitu, eukeur nganetralkeun suhu tanah. Gitu. Jadi suhu tanah itu bersih. Sok. Ya, mungkin saurang-saurang. Ya. Badai 50-50, setengah-setengah sugan. Monggo. Tuh, iya saember. Iya teh cara pupuk. Cara media tanam anu irit setengah-setengah teh, Bos. Cara bikin media tanam anu irit taneuh jeung pupuk. Itu 1 ember, ieu ge 1 ember. Pupuk organiknya 1 ember. Atau pupuk organiknya 2 ember, teu naon-naon. Berarti ieu teh siap dicampur. Terus di kakarawe diasupkeun karena polybag. Terus gitu bener. Sok, kita masukkan 1 ya. orang 2 polybag. Eta aya teh polybagna. So 1 orang 1 polybag heula we atuh. Sok, 1 orang 1 polybag. Nah, itu strawberry apa disiapkeun. Sling binina sling kalian makan sling. Entah agar prakteknya 1 orang 1 polybag. Atau lebih bikin lebih we. Atau bikin lebih. Hei. Tanah 1 ember, pupuk organiknya 2 ember. Saya supkeun heula. Itu ember seueur. Langsung nunggu jadi mereka ngawadahan nama adukeun heula sakitu. Maksudnya senang ngaduk ku nyalira gitu. Oh. Senang nyampurkeun ku nyalira. Saurang-saurang. Sok, saurang-saurang. Sok teh rupan heula. Teh ruman dulu. Si diasupkeun heula ieu. Hah? Oh, anggap ieu taneuh. Ku tangan. Oh, ku tangan teu meunang ku ieu. Oh, saya bisa tuh. Guna parahnya nyerempel tah. Tak tengurus kuku. Mamun Mas Andren kukuna panjang berarti ngedul. Sana panjang. Nah, kan ember heula. Eta saember taneuh. Kedua man. Nah, sahabat lah tadi. Untung diadukeun heula nang rumah. Adukeun heula di dieu. Oh, naonna? Ieu teh taneuh. Sok. Taneuh eta. Tah namanya ngawadahan kohena. Namanya ngawadahan organikna tah ieu ieu. Ari ka kerjakeun di. Oh, ulangi atuh sok ulangi ka dieu keun di. Kena emerkeun. Heeh. Sok eta taneuh ngadamel ieu tah. Terus nyanak pupuk organikna 2 ember. 2 ember. 2 ember. Tak iya nu iya. Mohon kadinyakeun keun dicampurkeun. Emer. Emer man. Rasul nama emer.
Karuntahna buang. Kedua nana. Itu seember deui. Hah? Iya. Seember deui nu ieu. Organik lah 2 ember. Bakti tuh uy. Oh. Terus tos cukup tong gini. Tong waka didedetkeun.